بسم الله الرحمن الرحيم Rituan jago kode jalan nusadang iman usapai martabat naluran mana duka tuh martabatna sama-sama wali Allah kalau Syekh Abdul Qadir makutu dari seluruh pangkat wali disebut gaus. Kalau Imam Syafi'i di dalam ilmu pertasawufannya atau batinnya dia kutub di dalam gitu pangkat autad. Jadi lamun leuleuk karena kepangkatan batin luhuran Syekh Abdul Qadir. Tapi Imam Syafi'i mah termasuk ulama mazhab. Jadi zahiran wa batinan diakui dunia Imam Syafi'i mah kutub di dalam autad. Autad eta aya opat. Lamun abdal aya 7. Lamun kitu mukhtar 3. Lamun imamani 2. Sepanjang masa gitu bae. Mun gaos 1 sepanjang masa. Jadi lamun Syekh Abdul Qadir mah kutub rubani wal arif somadani gausul a'zam disebutna. Satu sepanjang masa hiji. Kutubna tergantung dina makom kewalianana di autad aya kutub, di abdal aya kutub, di rijalul ghaib terus nukoba nujaba waropa asoib. Jadi sekali deui Syekh Abdul Qadir magausul a'zam. Jadi seluruh wali ada di bawah Syekh Abdul Qadir. Hari Imam Syafi'i mah di dalam kewalian auta. Dengan tuh sih namanya tenggos gitu. Kemudian awan sebab hari Tuhan Syekh Abdul Qadir mah azab diramekeun haola hari Imam Syafi'i mah teu. Hari Syekh Abdul Qadir mah ngabogaan thariqah, sahibu thariqah. Jadi ngamuridkeun dina thariqah ari Imam Syafi'i mah teu. Imam Syafi'i mah sahibul madzhab. Bagi ulama mah tuh gitu. Terus bae ka Imam Syafi'i mah hadiah, bahkan aya hizib Syafi'i. Ngan teu meunang sambarangan dibikeun ka jelema nu teu mondok bangsa Pemda ulah dibere nu geus kitu. Bangsa guru SMP, guru SMA ulah bisa edan, kena edan gak sekolah edan. Ya khusus kiai ya hizib Syafi'i. Eta setiap pada maghrib selalu dihadiahan jeung pada subuh ka Imam Syafi'i khusus. Eta ge thariqah kene sarua ti dituna teu meunang sambarangan. Lamun teu mondok teu meunang dibikeun. Sering ke numondokna kuari saya etik atau saya etik minyak kal nage. Numondok nage lamun nungan bisa masak doang tadi beres. Nggak liwat doang. Jadi kesimpulan nana hari nunimbul kentori koh masuk di haolan lantaran lo pemurid tori koh. Nah, jeng aya aturan main di tori koh. Imam Syafi'i mah telurun kentori koh. Hari Syekh Abdul Qadir mah sahibut thariqah. Jadi aya aturan main dina thariqah mah kudu halqah. Halqah teh riungan khusus per seminggu sekali. Lamun teu memungkinkeun per bulan sekali, lamun teu memungkinkeun per 6 bulan sekali, lamun teu memungkinkeun per setahun sekali. Geus di urang mah teu mungkin kudu unggal minggu lantaran sibuk nganggiskin kreditan gehese tak ke bisa per minggu per bulan gitu gede gehese per tahun baik. Eta ya aturan-aturan anda dina ilmu tarikot temenang sambarang. Kemudian hari Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani ngamazhabna kasaha
pertama ngamazabna ka Imam Malik, terakhir ngamazab ka Imam Syafi'i. Jadi awalna Imam Abdul Qadir ngamazabna ka mazhab Maliki, terakhir ka dieuna pertengahanna ngamazab ka mazhab Syafi'i. Nah, geus nya kitu jeung naon kualitas. Yes.